Hai, menonton. Ketemu lagi Umi sareng Aki. Bade mam ya Umi sareng Aki. Mam teh jeung pepes tahu tuh, pepes tahu. Sareng ikan bulu ayam atau daun awi. Sareng sambal medok. Sareng terong, sareng kerupuk, salam lalaban. Popohan. Sareng bonteng ya, ikut wae bonteng teh. Sok atuh araramam sadayana menonton. Ngadoang heula tuh Aki. Sok araramam sadayana jeung pepes tahu. Saha anu palai sok ka dieu. Anu hayam tuh. Mah. Terus tahu. Sareng bon cetak terong. Itu kena sama karasi. Sanu palai lalab terong. Sahang palai lalab. Palai lalab poh-pohan, daun poh-pohan. Ningali. Ikan bulu ayam. Ke mata laki. Daun ngorak. Uduh. Anggo daun kewangi.
Di karawas ieu mam. Ieu sok atuh arara mam penonton. Udah pucuk kemang. Atas tahu namanya. Saha anu palai eueut. Segar. Nikmat. Penonton, maafnya itu cuacana hujan, jadi suarana teh mengguruh-guruh gitulah. Mohon maaf ya. Cai ngaguruh, mohon maaf ya. Yuk, suarana nggak kedengaran. Ulah hilapnya. Iya, channel Keindahan Desaku, ulah hilap. Panteng terus. Boleh yang komen di bawah ini. Kak Umi Nubeki Mam. Atau selanya assalamualaikum. Dadah.